Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anu ngawalar salam labat surga. Ibu-ibu di mamanangan riweuh we. Garaneng wae. Tadi anu nuju ngaos Quran ganeng keneh wae. Saur pangaresana akang teh kieu nemeh ngobrol teh. Da ibu-ibu mah di mamana oge kitu. Pamit teu aya ibu-ibu sepi. Laras cek kokom. Aya cek kokom aya. Cek Imas. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanal malikil quddus, subhanal malikil quddus, subhanal malikil quddus. Subhanadzil mulki wal malakut, subhanal izzati wal azamati wal haibati wal qudrati wa sultan, wal jamal wal kamal wal jalal wal kibriya wal jabarut, wala yamutu wala yafutu abada. Subuhun kudusur Rabbuna wa Rabbul malaikati warruh sadayana subha walham wala ilaha wallahu la haula illa billahil aliyyil. Allahumma salli wa sallim ala hadzal nabiyil karim sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Angkat kedua tangan sadayana. Salatan tukhriju biha minadh dhulumatil wahmi amin, wa tukrimuna binuril fahmi amin, wa tulihu lana ma ashkala hatta yafhamu. Innaka ta'lamu wa la na'lamu, innaka anta 'allamul ghuyub, wa innaka ala kulli syai'in qadir. Wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wa ma anta a'lamu bihi minni, antal muqaddim wa antal muakhiru, la ilaha illa anta, inni kuntu minadh dhalimin. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi, a'tini mahabbataka wa ma'rifatak, la ilaha illallah sadayana. La ilaha illallah. Sing tarik bu. La ilaha illallah. Semangat. Ya Rasulullah. Keheula nya kohananya keheula. Keheula. Salamun alaik ya rafi'a syani wa telat. Ya Rasulullah. Teruskeun
Teruskan guys, ya. Kelak hiji dua tilu ya Rasulullah. Prihatin aing sore ibu-ibu aing prihatin. Bu keluarkan suaranya coba. Solawat itu pamiku urang dibandingkan antawi solawat sarang istighfar. Dua nana oge sami utami. Cuman bentena apabila kita istighfar bertaubat langsung ke Allah, taubat tersebut akan diterima oleh Allah apabila dibaca dengan hati yang khusyuk, hati yang ikhlas, hati yang ridho, maka istighfar taubat orang secara langsung ke Allah akan diterima oleh Allah. Tapi yang jadi pertanyaan, salami ieu urang tak cantiasa istighfar dipesarengan kumanah anu ikhlas nu ridho. Akan tetapi pami urang ayeuna istighfar atanapi bertaubat melalui wasilah solawat, meskipun ngangoskeun solawatna sambil malaweng, maka taubat urang melalui solawat akan diterima oleh Allah. Kenapa? Karena Allah cinta kepada Rasulullah, buktos Allah cinta ka Kangjeng Rasul. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allah pun cinta ka Kangjeng Rasul, Allah dan malaikat pun membaca salawat, buktos Allah cinta ka Kangjeng Rasul. Kumargi gitu jangan segan-segan untuk mengeluarkan suara untuk bersolawat. Biarkan isu-isu yang berkembang. Isu non enak Ridwan Kamil, si Jule, si Inara enak teh. Eta dangdut teh nya eta kudu nama si April nu meunang teh kudu nama. Kasah kalah ka si Tasya aing geus. Ya Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim.
ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى. Alaya sadaqallahul azim. Puji dan syukur marilah kita sama-sama panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Kang gaungna di alitan sakedik ke pami aya lagu Roma Irama namanya diangkat deui. Siap Kang? Puji dan syukur marilah kita sama-sama panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Shalawat beserta salam semoga senantiasa tercurah limpahkan kepada junjungan kita yakni Habibana wa Nabiyana Muhammad, kepada para keluarganya, kepada para sahabatnya, dan kepada para pengikutnya. Mudah-mudahan orang sadaya termasuk umat mantena. Salam baktos, salam ta'zim, salam hormat bil khusus kakesepuhan di wewengkon para pengurus masjid beserta jajarannya, Bapak Ketua DKM beserta jajarannya, para guru, para kiai, para ulama ajengan sadayana anu hadir di majlis. Mugia Allah panjangkan yuswa manfaatna. Mata anallahu fi tuli hayatikum, amin. Bil khusus sahabat sekaligus pun guru pribados Kang Haji, semoga senantiasa berkah segalanya selamanya semuanya. Begitu tadi pribados ngubingkeun suantana Masya Allah kaya-kaya suanten pun guru Kiai Haji Rifat Syahid. Semoga suantana senantiasa istiqomah stabil meskipun makanan pokoknya adalah jengkol. Bu, satu acana pribados badai perkenalan heula. Wasta pribados nyata Ceng Jamal. Sabu kompak sahabu Ceng Jamal pami di pondok mah abdi panggilanana Abah. Abah Ceng Jamal. Tapi pami dina KTP mah pangasa ajengan abdi teh nami teh Ceng Jamal Aliando. Pami dina KTP mah. Jantan pami ibu kalau rasaan ka Bandung pilarian Aliando, insyaallah moal kapanggih. Ibu-ibu anu hadir, bapak-bapak sadayana ka ieu majelis insyaallah kenging pahala fisabilillah. Man kharaja fi talabil ilmi, sing saha jalmi anu kaluar ti bumina kanggo mencari ilmu fahuwa fisabilillah, maka orang tersebut akan mendapatkan pahala fisabilillah hatta yarji'a dugi uih ka bumina masing-masing insyaallah dalam keadaan sehat wal afiat. Sok calik Neng Risma engal caket AA ka ditinggalnya. Neng Salsa Neng kan Sapa Neng Sapa masih kuliah. Oh sakola kene ditaruh dapat bubulungkutan. Allahumma shalli wa sallim wa barik. Pribados pangarsa ajengan sadayana sumbingna ti Bandung ka balih dieu alhamdulillah tidak terjebak dengan kemacetan. Teu nembe ditalaroskeun teh macet teu nembe aya macet sakedik tapi tidak terlalu macet. Tapi saur pribados kieu Kang abdi mah sawios lebih baik kita itu terjebak oleh kemacetan tapi kita punya tujuan daripada kita terjebak oleh perasaan tapi tidak ada kepastian. Nah, ternyata orang dia rebelnya. Allahumma shalli wa sallim wa barik. Ieu teh dalam rangka naon? Dalam rangka Isra Mi'raj. Anu kalangkung alamat larasan pribados nyata di Kabupaten Bandung di Pondok Pesantren Riyadul Jannah. Larasanana pas Solokan Jeruk Cibodas, pami ibu uninga anu namina tempat rekreasi Villa Kancil ka pribados mah kalangkungan. Pami ibu ninggal gerbang coklat, pintu gerbang warna putih eta Pondok Pesantren Riyadul Jannah. Di genengeunana aya bumi 3 lantai, mobil di handap aya 4, warna bodas bumina eta imah batur. Alhamdulillah kuasilahna pangersana Kang Haji pribados tiasa silaturahmi ka urang dieu.
Mugia urang dia sadayana bil khusus kasepuhan sadayana para guru sadayana hapunten pribados ya cumarios di atas panggung di luhureun saluhureun guru sadayana etikana pribados kedah mah nyaros teh dihanap da pribados di bewarana kaluhur teu sawios nyuhunkeun ridona sanes maksad suul adab nyuhunkeun ridona pidoana mugia urang sadayana senantiasa diberkahkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Non margina aya petikan dina hikam disebutkeun sawabiqul himam la takhruqu aswarul aqdar. Sakumaha kekuatan jelema sakumaha boga kekuatan tidak akan bisa merubah yang namanya takdir. Pribados kedah takdir sumping ka dieu alhamdulillah sok sanaos teu pepenak sareng hujan pribados nama istirahat heula magrib di palih dieu tah na tepan di palih mana dan tah Ibu Haji Nok na aya mohon bios lah tah abdi na tepan di palih dinya soalna ditaroskeun akang bade ngos di palih di itu kamurang kali ka abdi mah teu naroskeun nya abdi geus terang alhamdulillah ternyata urang dieu jamaahna seueur oge saur Kang Haji oge sareng kasebuhan pangarsa ajengan di luhur tadi oge aya gegedean NU lah di dieu ketua Tanfidiyah Masya Allah semoga Allah berkahkan di dieu alhamdulillah pribados sumbingna ka dieu kalayan kabingahan sumbingna ka dieu disambut dengan sambutan yang sangat luar biasa mung aya sedikit minusna pribados namanya kajaman asaera yang dipolongkeun ku jamaah tapi tenan naon wios da tenan naon da isanti mah di mana wage jadi ai santi mah biasa ge tenan naon jadi nu mawi aya sedikit cerita pribados santri di data naon data MBG teh ning data MBG terang MBG data sabar hiji santri aya sekian santri pribados santri namanya 80 jalmi naon margina perkobongna pribados mah 8 jalmi pangarsa Pak RW 8 jalmi per kobongna 1 kobong 1 jamban 1 kobong 1 jamban 1 kobong juga 1 kobong 9 kasur 9 ranjang di ranjangan naon margina emutan saur pangarsana pun guru pangarsa Abuya Simpang nyarioskeun kieu pami pasantren zaman ayeuna kudu alus naon margina zamanna geus beda lamun pasantren teu alus santrinya moal betaheun di betah-betah ge anger we hese santri teh tujuan abi di begitu teh supados naon supados bersih santri teh ulah budug da anger aya we barudug aya ternyata budug teh tos jadi tradisi san Allahumma shalli wa sallim wa barik Allahumma shalli wa sallim wa barik Isra Mi'raj Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ieu korsina hipu teuing abi biasa tarana da kursi hipu geus lah ai kursi hipu teuing kita aduh asa arisin biasa kursi plastik banyak kasebuhan kursi plastik beribadah kursi hipu bu dan anu kedah dihargaan mapunten anu kedah dihargaan anu kedah dihormati anu kedah dicintai ajengan urang anu aya linggih di dieu di tempat urang kade jangan sampai urang mengabaikan ngahare-harekeun kiai ajengan anu aya di tempat urang naon margina acara kegiatan masa tahun sakali bu Ceng Jamal datang ka dieu teuing iraha datang deui ka dieu tapi kiai anu aya di dieu anu nyaangan daerah urang kudu cinta kudu hormat kudu mikawelas kudu mikaasih ka kiai anu aya di dieu ayeuna pangajian kieu ngan tahunan pangajian kieu ngan musim-musiman ari ngaji kieu bring ka ditu bring ka dieu di udag-udag giliran ngaji rutin tarada ratang itu di ditu ieu mah di dieu mah percaya mau jauh mah pengajian rutin anu di jerona diajar tasawuf diajar fikih diajar tauhid kadang-kadang tara didatangan tapi datang ka dieu kusabab aya mubaligna anu sapertos Amarzoni sarumping ka dieu Allahumma shalli wa sallim wa barik si Inara karunya maduh pangarsa PRW dan sebenarnya si Inara teh teu naon ti Inara teh tapi nah hari netizen mending ngarewa ka si Inara teh
kamari si Jule cenah si Jule papanggih di Bali jeung si riweuh kabeh si saha Nicole gitulah si Jeffrey Nicole lain sinetron TikTok sinetron kemana wae kan abdi gaduh TikTok abdi Abah Ceng Jamal silakannya like and share nah terang mengimangi zaman da zaman aya nama emang kedah kitu tapi ka bapak-bapak lamun kinten-kinten teu kiat ningal anu geulis tong hayang nali TikTok gareulis paruh amu cuy tapi para bangis di panggihan mah nya gitu teh we guys wes meu tos bu tos dunuh anu nunutan doakeun sing dipaparin rezeki anu nomplok anu ngaji na nyumput dinu poek sing digarayam ku hileud neng anu teu acan nikah sing enggal kenging pasangan hirup anu soleh nah eta nu tarik eta teh nu jomblo katingalina teh ibu-ibu anu kagungan sametan sing enggal lunas sametana anu boga hutang ka Bang Emok anu pangtarikna nyebut amin tapi anu kagungan sametan ka Bang Emok sing enggal lunas tapi di mana-mana geus lunas tong buru-buru nginjem deui naon sababna lieur halo Isra Mi'raj Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hatur nuhun susuna abdi mah tara nyusu saur pun bojo bah awas jangan nyusu di luar oh iya siap Isra Mi'raj Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari Masjidil Haram yang ada di mana Bu maaf kalau aku ngomongnya campur ya Indonesia dan Sunda maaf dikarenakan aku dulu sering ke Jakarta bolak-balik waktu syuting sama si Andin si Aldebaran waktu itu kan perjalanan Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam minal Masjidil Haram dari Masjidil Haram anu aya di mana jawab kompak Masjidil Haram aya di mana ilal Masjidil Aqsa anu aya di mana Palestina. Di mana Palestina teh? Negara yang senantiasa digempur ku Israel. Eta Palestina. Perjalanan Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa, perjalanan Kangjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa menurut perhitungan kasat mata, lamun perjalanan tersebut dilakukan dengan menggunakan unta, maka membutuhkan waktu sabulan angkat sabulan balik. Eta perjalanan munggul. Sakaol nyebatkeun perjalanan ti Mekah ka Palestina teh 2000 km, aya oge anu nyarioskeun 2500 km. Jang ngayakinkeun engke mun sareng urang ukur babarengan. Tapi ternyata perjalanan Kangjeng Rasul tersebut bukan perjalanan yang biasa, akan tetapi perjalanan yang luar biasa. Pamiku urang diurut, pamiku urang ditinggal karena ayat Al-Quran. Anu tadi ku banggersana Kang Haji diaoskeun, Subhanalladzi asra bi'abdihi laila. Subhanalladzi, cek santima alladzi teh isim mausul. Anu hartosna naon? Anu tidak akan mengandung arti apa-apa karena apa? Belum ada sila. Alladzi anu alladzi teh isim mausul. Cek alfiahna mah kieu mausulul asma'il ladzi unsallati wal ya idza mathunniya la tuthbiti eta cek alfiahna. Alladzi anu disambung ku sila alladzi anu asra ngaberjalankeun ieu ladzi eta teh sila wa kulluha yaljamu badahu silah ala dhamirillah ikin mustamila. Ibu ngartos teu? Keun kege bakal ngarti asal aya budak anu masatren. Alladzi anu asra ngaberjalankeun ieu ladzi bi'abdihi bil basta'in adi wa awid al siki wa mislama wa min wa an bihantiki.
alladzi anu ngaberjalankeun, alladzi anu asra ngaberjalankeun ieu ladzi bi abdihi, asra bi abdihi laila. Jadi anu ngaberjalankeun alladzi teh anu ngaberjalankeun teh saha? Allah. Lamun isim mausul di dempet ku subhana berarti anu ngaberjalankeun teh saha? Allah. Saha ari Allah teh? Datun maujudatun qadimatun qaimatun al musamma billah eta Allah. Jadi perjalanan Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, perjalanan Isra wal Mi'raj Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa itu bukan perjalanan luar biasa, akan tetapi perjalanan yang diberangkatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sakumaha kecepatanana? Kecepatanana nyaeta melebihi kecepatan cahaya. Nganggo naon Kangjeng Rasul ngayakeun perjalanan tersebut? Nganggo anu namina barkun. Naon ari barkun teh? Cahaya buruk teh namina. Pami di bumi urang aya buruk, gambar buruk cenahnya kuda awakna istrina ente huluna awewe anu geulis, maka eta aya terus aya jangjangan eta teh kade tong dipercaya eta buruk, eta teh sebenarnya mah pelecehan ka Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salami perjalanan tersebut Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam singgah di 5 tempat. Yang pertama Kangjeng Rasul singgah di Makkah Al-Mukarramah, yang kedua Kangjeng Rasul singgah di Madinah Al-Munawwarah, anu katilu Kangjeng Rasul singgah di Gunung Turisina, anu kaopat Kangjeng Rasul singgah di Baitul Lahmi, anu kalima Kangjeng Rasul singgah di Baitul Maqdis. Itu menjadi dilalah bahwasannya hasil dari Isra Mi'raj Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendapatkan tugas dari Allah, yakni salat anu 5 waktu. Anu kahiji Kangjeng Rasul singgah di mana? Jawab Bu, tulis anu kajawab di pasihan hadiah. Anu kahiji Kangjeng Rasul singgah di mana? Mekah. Anu kadua di Madinah. Anu katilu di Gunung Turisina. Anu kaopat di Baitul Lahmi. Anu kalima nyata di Baitul Maqdis. Anu kahiji di mana? 2 3 Gunung Tursina. Gunung Tursina di mana? Kudu nangtung aing. Nu kahiji di mana, Bu? 2 3 4 Baitul Lahmi. 5 Baitul Maqdis. 50 nilaina. Palih dieu, nu kahiji di mana? 2 3 Cina we. 3 Gunung Tursina. 4 5 100 kamu bapak-bapak. Ibu, anu kahiji di mana? 2 3 4 5 30 kanggo ibu di lebet. Allahumma shalli wa sallim wa barik. Allahumma shalli wa sallim wa barik. Gitu, Bu. Jadi perjalanan Kangjeng Rasul harita wengi harita angkat, wengi harita uih Kangjeng Rasul. Jadi kewajiban orang salaku umat Islam ayat 2. Yang pertama, nu kahiji orang wajib mengimani peristiwa Isra Mi'raj. Anu kaduana nyaeta urang wajib ngalaksanakeun hasil dari Isra Mi'raj, yakni apa? Salat anu 5 waktu. Setelah beres mengadakan perjalanan, Kangjeng Rasul dilajengkeun naon? Mi'raj. Mi'raj teh naik di langit kahiji dugi ka langit kadua, dilajengkeun ka Sidratul Muntaha. Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam langsung bertemu dengan Allah, langsung komunikasi dengan Allah. Untuk apa? Untuk negosiasi yang namanya salat, yang tadinya salat 50 waktu, dikarenakan Kangjeng Rasulullah nego ka Allah Subhanahu wa taala, sehingga sampai saat ini salat orang hanya 5 waktu.
Bu, Bu, Neng, dina media sosial mah tiasa mendaki ka gunung paling tinggi di Indonesia teh geus dipiralkeun. Geus cicing bari nyekel bendera Republik Indonesia di puncak gunung tertinggi. Gunung naon? Epret. Gunung Epret. Gunung Everest. Gunung Everest adalah gunung tertinggi di dunianya. Tertinggi di dunia. Orang yang sanggup menaklukkan gunung tersebut sampai mengibarkan bendera merah putih. Kopassus bisa menaklukkan gunung Everest. Piralkeun kana naon? Kana media sosial. Tapi Kangjeng Rasul tiasa tembus di langit kahiji dugi ka langit kadua, dilajengan ka Sidratul Muntaha, melihat surga, melihat neraka Kangjeng Rasul. Tapi Kangjeng Rasul meskipun bisa ke Sidratul Muntaha, beliau tidak menjadi sombong, beliau tidak menjadi congkak. Begitu beliau bertemu langsung dengan Allah, seraya ngedeprek kapayunan Allah, seraya mengucapkan at-tahiyyatul mubarakatus. Gitu. Kangjeng Rasul teh ngedeprek kapayunan Allah teh. Kangjeng Rasul langsung ketemu dengan Allah. Malaikat Jibril belum sanggup bertemu dengan Allah. Nabi Musa belum sanggup bertemu dengan Allah. Tapi Kangjeng Rasul bertemu langsung dengan Allah. Negosiasi sholat. Negosiasi sholat dan Kangjeng Rasul. Tatkala Kangjeng Rasul bertemu dengan Nabi Musa. Saur Nabi Musa teh kieu, ya Rasulullah, umat salira mah moal kiateun kedah netepan 50 waktos mah. Sok sumbing deui ka Allah nego. Tina 50 lungsur 55, tina 50 lungsur 45, ti 45 lungsur 40, ti 40 lungsur 35, 30, 25, 20, 15, 10, akhirna 5 waktu. Setelah 5 waktu Kangjeng Rasul nyangam kieu, ya Musa, insya Allah umat kaula tiasa ngalaksanakeun salat anu 5 waktu kalayan istiqomah. Insya yang jadi pertanyaan orang, salat orang atau saleres teu acan dugi ka deungeut ayeuna. Bu, netepan orang teh moal langsung diganjar ku Gusti Allah. Salat orang moal langsung dibasihan pahala ku Gusti Allah. Kenapa? Karena salat orang kedah lebet kana sababarha martabat. Yang pertama, salat ulang kedah melebet heula kana martabat sah cek ilmu fikih. Anu kadua, salat orang kedah lebet karena martabat makbul ditampi ku Allah cek ilmu tasawuf. Anu katilu, salat ulang kedah lebet karena martabat makjur diganjar ku Allah menurut ilmu tauhid. Jadi ilmu fikih, tasawuf jeung tauhid wajib dipelajari ku urang, terutama di pangaosan, rutinan, mingonan, sasihan atanapi nya saminggu sakali biasa rutinan. Halo. Halo. Ibu rumaos na depan atau sah ta acan? Ibu rumaos na depan urang atau seleres ta acan? Atau seleres ta acan? Sata acan na depan urang sok naon heula? Abdas heula leres. Sata acan abdas urang sok naon heula? Kahampangan heula atanapi bebersih heula. Sabarantos kahampangan urang naon heula? Ombe heula pabidina ilmu fikih mah istinja atanapi toharoh, bab toharoh tah tong waka kana salat bab toharohna sesuai teh jeung ilmu fikihna. Ieu kahampangan anu bener kumaha, dina ombehna anu bener kumaha. Da kalau lobana naon ibu-ibu nu make sok make legging mah da tara diborosotkeun leggingna teh disingsatkeun we. Maos kitu kene anu kahampangan leggingna tara diporosotkeun cung heutung ngacung ketang akui we pokona. Di mana-mana urang kahampangan seorang istri setelah kahampangan diharuskan yang namanya istibro. Apa itu istibro? Nyaeta ngadehem setelah kahampangan 3 kali. Tos dulu tacan balik dia.
Tatunu taca. Allahumma shalli wa sallim wa barik. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah. Giringan sadayana keluarga suantana sholawatan. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah semuanya salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habib. Aminkan ku sadayana. Pamugi iya jamaah doana mugi ijabah hasilkeun sagala maksad damang sagala panyawat sadayana salatullah salamullah. Iringan ngaoskeun sholawat anu ngaoskeun sholawat insyaallah sagala rupi papaksadana dikabul ku Allah. Ala yasin habibillah. Pamugi iya jamaah doana mugi ijabah sing saleuring angkat jarak ka Mekah sareng sadayana salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Sidana nabi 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 Syekh Abdul Qadir Al-Jailani Habibin Nabi. Syekh Abdul Qadir Al-Jailani Habibin Nabi. Sidana Nabi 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 Abdul Qadir Al-Jailani Habibin Nabi. Abdul Qadir Al-Jailani Habibin Nabi. Ya Habib ya Habib ya Habibi kaifa Habibi
يبقى إلى مست أياني وكف المصطفى كالورد ناني وإطرها يبقى إلى مست أياني وأمن ونورها كل العباد وأمن ونورها كل العباد وأمن ونورها كل العباد حبيب الله يا خير البراء يا anu biasa keluarkan suatana dia keluarkan suatana qamarun sidana nabi qamarun wa jamil wa jamil wa jamil sidana nabi wa kaluhur bu pandanganna bu, sok kaluhur pandanganna bet semangat bu, kaluhur pandanganna kaluhur. Oh, kaluhur pandanganna anu teu kaluhur berarti masalah dina kelekna geus bapak-bapak. Sok ibu-ibu kaluhur pandanganna kaluhur, anu teu kaluhur berarti aya masalah dina kelekna. Siap. Sok Neng Siska ka kaluhur pandanganna siap. Siap. Risma kaluhur pandanganna enggak? Kaluhur siap. Hiji dua tilu Allah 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 ala nuri Rasulillah. Kewe atuh kieu carana mah HP anu gaduh HP hurungkeun senterna insyaallah HP-na jadi saksi jaga di yaumil kiamah di bawah sholawatan. Hurungkeun senterna keun we pulsaan oge. Wokotan oge. Kaluhurkeun HP-na, kaluhurkeun sadayana nu gaduh HP hurungkeun sadayana gaduh HP. Sok Cek Kokom, Cek Imas, Cek Teti. So, kaluhur sadayana pandanganna. Siap. Allah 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 ala nuri Rasulillah. Allah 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 ala nuri Rasulillah. Allah Allah. Kaluhur pandanganna sadayana. على نور رسول الله يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا وسع الكرم الله الله sadayana keluarkan suatana nuri Rasulillah. Allah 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 nuri Rasulillah. Subhanallah alhamdulillah. Keluarkan suaranya. La ilaha illallah. Subhanallah alhamdulillah. La ilaha illallah. Allah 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 ya Allah ya Allah. Allahumma salli sadayana ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa
sadayana وعافية الأبدان وصفيها ونور الأبصار وديائها وعلى آله وصحبه وسلم. Jamaah saja Allah Muhammadin ونور الأبصار وإيها وعلى آله وصحبه. Allahumma shalli wa sallim wa barik. Capek. Takde. Ya, kupingkeun. Pandangan bergerak teh menurut kesehatan meh saya karena jantung. Meh karena saya karena Kenapa sekarang banyak penyakit? Karena orang zaman sekarang kirang gerak leres. Seueur cicing mager, cicing nyonyohap. Salat oge asal. Padahal mah salat tatkala urang salat sujud berarti ada aliran darah anu masuk kana otak urang. Lamun darah geus asup normal kana otak urang, insyaallah urang moal jangar, Bu. Halo. Abi bade naros ka bapak-bapak, ari bapak-bapak, ari ibu nyaah teu ka dujanten caroge. Kompak Bu, nyaah teu. Teu kompak. Ibu nyaah teu ka dujanten caroge. Ari bapak bosen teu kanu jantan bojo. Si dicarekan, Bu. Rata-rata seorang suami sieun kudu jantan boj. Tapi sieun teh di sieun naon? Sieun leungit kanyaah tinu jadi pamajikan. Tapi teu sakedik seorang istri tos biasa ngajajah anu jadi salaki. Padahal sorga seorang istri ayana dinu jadi salah. Rek salakina teu boga gawe, rek salakina penghasilanana kurang, rek salaki misalkan pengangguran, anggar harga diri seorang istri ayana dinu jadi salah. Satuju Bu? Ibu satuju? Ibu hoyong kekagungan caroge yang akhlaknya mendekati akhlak Rasulullah. Pami hoyong ibu atau siap dacan janten Siti Khadijah. Beboraah cenah. Bu, jadilah istri idza nazarta ilaiha syarratka. Di mana-mana istri ditetep kudu jadi salaki, tenang kana hate. Matak bahagia karena hati jadi salaki. Jadilah istri di mana-mana ditetep kudu jadi salaki, tenang karena hati salaki. Itu istri solehah. Tapi lamun salaki netep anu jadi pamajikan, lieur, vertigo, panas tiris, berarti kesolehan anu seorang pamajikan perlu ditanyakan. Naon sababna ibu-ibu mah anu digugulungna pitai. Naon sababna diciptakeun tina taneuh. Manya tina eta aing mah. Tos. Jadi hasil dari Isra Mi'rajnya apa, Bu? Salat anu 5 waktu. Dan Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Eta dan di mana? Di dieu. Punten, tapi enggak. Seorang istri baiknya sholat di mana? Di rum. Laki-laki baiknya sholat berjamaah di mas. Tapi sakal nyebatkeun seorang istri kalau dalam keadaan aman tidak takut ada fitnah lebih baik berjamaah juga di masjid ngamakmurkeun masjid. Nah sebabna ternyata di imah sok pabedol-bedol ejeng dangdut ejeng TV. Terus teu cung ibu-ibu anu sok ka masjid. Heuh ngacung we atuh. Oh masih muda ya? Semoga kamu dapat jodoh yang soleh ya. Masya Allah ternyata orang dia Kang Haji garelisnya burang kali tanya. Semoga mendapatkan suami yang seperti ya minimal seperti AA lah kita lah. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Dina sholat bu. Nu tadi didugikeun di mana-mana orang sholat teu langsung digajar ku Gusti Allah. Naon margina? Salat urang kedah lebet kana sababaraha martabat. Yang pertama lebet kana martabat sah cek fikih. Anu kadua lebet kana martabat makbul ditampi cek tasawuf. Anu katilu lebet kana martabat makjur diganjar cek ilmu tauhid. Tah lamun eta geus kacakup ku urang maka salat urang kalebet kana salat anu sampurna. Ayeuna urang rek salat sampurna kumaha begitu Allahu Akbar. Pan bu dina salat teh kieu. Begitu urang ngangkat kedua pandangan teh Allah. Dina manah teh kan kieu niat abdi netepan maghrib muqaronah kedah nyambung terus. Allahu Akbar. Saur pun guru di Purwakarta kieu. Salat takbir contoh. Kelah reudang kelah. Eta teh rombi sinazar tahu. Bila malam ku peluk bayang dirimu. Geus. Kayak orang nyanyi pop. Tunggu Susan ya, tunggu. Di mana salat? Di mana ngangkat kedua tangan sing saha jalmi anu salatna bergerak lebih dari 3 kali maka salat teh sah. Ibu ngatos nguping eta teh. Cari cing wae ibu ngamalik ka dieu aing teh. Di mana-mana orang salat bergerak lebih dari 3 kali maka salatna teu. Contoh. Aya nu nganggo usoli, aya nu teu nganggo usoli. Salat itu diawali dengan takbir, diakhiri oleh salam. Kudu jelas. Salat itu diawali dengan takbir, diakhiri ku salam, lain ku ngusap beungeut kade. Kadenya jelaskeun. Cenah aya nu nganggo usoli, aya nu henteu. Tujuan nganggo usoli naon? Lidaf'il waswasah. Kanggo naon? Menghilangkan was-was. Nah itu orang teh salat asar atau lohor gitu. Nawaitu usolli. Jeung di mana-mana berjamaah, idza rafa'a yadayhi, imam ngangkat kedua tangan, Allahu Akbar. Sok jawab berjamaah itu. Bareng ngiluan bareng, guys. Bareng ngiluan sama semua. Jangan ngalalamun wae, siap. Yang di belakang awas. Ya imam. Allahu Akbar. Tah eta berjamaah ngaranna. Ieu mah imam Allahu Akbar karek sholli nawaitu sholli. Maghrib. Kan gitu. Aya imam geus kieu. Allahu Akbar, imam bismillahirrahmanirrahim. Imam atas gitu. Imam basi keneh. Nawaitu usolli. Aya anu mangmang gitu kan. Lamun diawali Kang Haji abi emut. Waktos pribados bade nyanak mikot di Madinah, bade kabir Ali. Abdi ka jamaah teh ka para jamaah sadayana di mana-mana ibadah, jangan ibadah umroh, jangan sekali-kali memperhatikan ibadah batur. Aya gigireun urang.
tong merhatikan ibadah batur urang katingali abi teh geus make baju ihram rek nyanak mikot tapi sholat teh di Madinah gigireun abi ka haji Allah Allah gigireun urang pisan eta urang di kaki heuh jadi teu husu da kagoda tuh cikene beribadahnya nya ka jamaah tong berhatikan ibadah batur ka urang ujianana bener imam di Madinah geus 3 rakaat masih kena aloh-alohan kana Allah jadi teu keuna niat abdi netepan magrib 3 rakaat anu disebutkeun imamna tong disebutkeun imamna jadi panjang teuing napas kaburu beak Allahu Akbar Allah akhirnya mah urang kieu we bawa HP video ini guys bikin ke jamaah tak urang teh ulah kitu tak kieu urang ge batal salat di mana-mana salat bergerakan lebih dari 3 kali gerak maka salat itu teu sah da kumaha pribados anu salat kieu Allahu Akbar gigireun abi pisan lebih karuksak banget itu dikecek terus atuh aya anu salat kitu nah akang apal heuh da gigireun urang atuh iya tak banget lebih karuksak gitu atuh dikecek terus atuh tos beres salat Allah kisah teu Allahu Akbar sah teu sing kompak Allahu Akbar sah teu lamun urang rek apik anu kitu teu sah kenapa karena tatkala mengangkat tangan cicing heula berarti Allah hiji 2 3 4 gerak geus sah jadi lamun urang rek apik dina takbiratul ihram di mana ngangkat pandangan dina nyebat Allahna jangan lebih dari 13 harokat lamun urang bade apik kumaha carana Allah mending lami di dia daripada dia di dia tos ka dia mah moal aya pergerakan deui Allahu Akbar eta sah lamun bade urang ngejar kada kaapikan salat sok abi imam ibu sadayana makmum Allahu Akbar tah kitu berjamaah teh namina berjamaah di mana-mana aya saf kosong eusian saf kahiji buru-buru ku urang ieu mah saf kahiji teh bambung-bung neangan teh duduk ke tihang komo salat tarawih mah dina kitab Riyadus Shalihin disebutkan seorang imam jangan sekali-kali membacakan surat yang terlalu panjang karena karunya kanu kolot ieu mah salat berebet atuh nepi ka kieu oyag dina kitab Buya oge disebutkeun dina khutbah Jumat itu tong panjang-panjang teuing seueur madaratna naon margina wala tustaratul khutbatu ifhaman lihadirina teu disyaratkeun dina khutbah Jumat dimengerti ku para hadirin hayang ngarti mah ini ka majelis taklim eta mah makmum geus amin amin eta teh geus hayang buru-buru anggeus ilmu retorika dipelajari dong di beribadah pesantren terlami Kang di pesantren Arabe bungkul ber 5 menit geus beres eta teh lamun di kota mah payu jubahan gitu teh ngan kencreng teu kaisi kabeh halo eta jumaahan ngaberebet Jokowi diomongkeun heuh da kalepasan teh geus ngaran diterjemahkeun kana politik diasupkeun MBG segala macam dibahas meureun kita katanya pada akhirnya kan makna kana tina khutbah teh eueuh
Kan tujuan sholat pengganti, tujuan khutbah itu pengganti naon? Pengganti sholat anu 2 rakaat. Tah simpel we geus sakit. Iya mah papanjang-panjang di abdi papanjang-panjang. 12:30 karek beres. Diberes surat panjang atuh. Geus imam teh geus wah geus dedeheman makmum teh geus dedeheman segala macam. Eta teh naon hayang buru-buru geussan. Sok abi beres terus ka ibu. Di mana-mana orang taraweh resep anu gancang, resep anu laun. Nah, anak muda. Bapak-bapak seneng anu engal, seneng anu biasa-biasa. Sedang. Ibu-ibu seneng anu gancang, seneng anu laun taraweh. Hah? Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Biasa abi nama amin. Abi ge tiba-tiba katos hati gitu. Amin gitu. Katos hati dicarekan ku abi. Abi nama biasa. Tapi lamun kieu Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim tarawih. Alhamdulillahi rabbil alamin Ar-Rahmanir-Rahim. Dijamin isuk mulai makmum tah. Naon sababna? Lillah teuing. Kadang-kadang ditehangan di masjid teh. Isaha itu isaha ieu. Ustaz Zahaya enak ngaimaman. Lillah ieu mah. Di imah we jeung di imah 11 rakaat. Itu begitu. Heuh urang gitu gitu. Sarua dipilihan. Naon sababna? Gancang teuing ulah, telat teuing ulah, namina ge tarawih. Allahumma shalli wa sallim wa barik. Allahumma shalli wa sallim wa barik. Dina salat. La salata liman lam yaqra'u bi Fatihatil Kitab. Teu dikatakan salat seseorang lamun dina maca Al-Fatihah nah teu bener. Awas Bu, Pak sadayana. Membaca Al-Fatihah dina salat tong dianggap enteng. Lamun urang dina maca Al-Fatihah dina salat heug teu leres maka salatna teu sah. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Dina kitab I'anatut Talibin jilid 2 disebatkeun Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim itu teh sanes waqaf. Sanes waqaf laisa biwaqfin bukan waqaf. Tapi anu leresna mah siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim liren didinya wihande tina ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Itu yang paling baik. Kumaha cenah urang mah atos biasa kitu teu naon tapi diusahakeun mah kahareupna mah dirubah. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim wihande tina ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli wa sallim wa barik. Aya di dieu barangkali sok ngaraos tara. Kang Haji di dieu ngaos barangkali di masjid atau di pasantren. Anu ngaosna SMP atau di SMA. Duanana SMP aya, SMA aya. Ari SD aya. SD mah nu mawi alhamdulillah SMP SMA di ngaos. Di pribados mah SMP geus eureun ngaji. Hah? Ongko ngaji tapi sami mana nu benerna eta? Allahumma shalli wa sallim wa barik. Neng kedah ngaos tong uyek teuing kana HP ku zaman ayeuna. Awas. Neng. Bu.
kagungan murang kali piwara ngaos lamun teu masanten oge minimal urang ngaos murang kali. Naon margina zaman ayeuna mah musuh urang musuh budak urang teh lainna naon HP Bu. Leres teu? Jeung di mana-mana ibu kagungan murang kali tong dipercayakeun teuing ngadidik kanu janti ninina. Nah, atuh da budak ku indung jeung bapana mah di stop kuota teh ku ninina mah dieusi. Kadang-kadang gitu. Termasuk ayah santri diberi bados yuswana ayeuna teh yuswa kelas genep SD teu acan dihitan. Teu acan dihitan kumarin naon anjeunna terlalu nguyek kana HP, tuang alim, belajar alim, salat alim, dan naon alim, naon margina ketergantungan kana HP. Pami dibanding-banding mah Kang Haji murang kali di pasian peso jeung HP mending peso. Laras Pak, peso mah dina raheutna katinggal gampil ngobatanana. Tapi pami HP raheutna teu katingali tapi psikis kaganggu, teu sakedik jadi kieu ku sabab naon HP. Sok ayeuna main Mobile Legend. Eukeun leutik keneh geus nyoho-nyohohan HP. Laras teu? HP terus mau Mobile Legend nebikeun ka indung jeung bapana jaon ku jebol ku naon ku judi online teh. Jebol ku naon ku game online teh. Geus gede saeutik budak teh geus gede saeutik lumpat kana naon kana judi online. Anu geus kana judi online mah loba pabri bados oge anu sumping Kang caroge abdi ketergantungan judi online. Curhat atuh ngomongkeun salakina, lila-lila jadi janda atuh, tah geus janda geus datang ka abdi mah geus teu kuat. Janda curhat. Curhat naon? Curhat tentang salakina. Naon margina salakina terjebak anu namina naon judi online. Salakina terjebak anu namina game online oge. Nu maruwikan neng jangan sekali-kali belajar atanapi mikaresep kanu namina judi sana judi online, game online. Eta teh eueuh gawe. Da budak ayeuna mah termasuk anu masanten di Cibiri Bados Kang. Anu masanten di Cibiri Bados murang kali lain sono kanu jadi indungna dan ternyata murang kali teh sono teh kanu jadi HP-na. Di Tasik Pameget di Haur Kuning punten hoyong HP dipatebang malikeun ku abi kelas 2 SMA kelas 1 SMA. Murang kali abdi nomor anu pangais bungsu ayeuna kelas 2 SD bade majeng ka 3 SD teu gaduh HP. Nu mawi permainan murang kali abdi anu pangais bungsu mah anu nomor 4 Kang entog, soang, hayam, japati, jadi permainan sanes ternak Pak dicoo we data acan tiasa ternak akang mami percanten murang kali pribados ana nu pangais bungsu Kang Haji pangais bungsu teu jebeng HP da mun sumbing katen uwana teh laci kabeh di barukaan da budak lamun hayang cicing mah bikeun we HP cicing budak tapi karakter budak fitrah budak teu cicing jadi eueuh naon margina di stop ku HP matak teu saeutik budak anu loba pelangap-pelongo zaman ayeuna sok kitu geus gede saeutik matak wajar ayeuna judi di mana gampang Kang Haji judi cenah judi lain kitu atuh jadi kieu judi siap judi judi tah eta na sakudu kompak siap kabeh judi menjanjikan kekayaan judi menjanjikan kemenangan bohong. Kalaupun kau kaya itu awal dari kemiskinan bohong. Kalaupun kau menang itu awal dari kekalahan judi. Edan
Allahumma shalli wa sallim wa barik. Nges ketergantungan karena HP nges bahaya. Cenah murang kali abdi mah datara ka mana Kang, murang kali abdi mah sok di kamar wae nyalira mung direncangan ku HP, bahaya anu kitu. Tong nganggap enteng, tong nganggap aman, lamun urang boga budak urang loba cicing di kamar tapi di baturan ku HP, awas eta bahaya. Bahaya bukan bahaya. TikTok aya, IG aya, Facebook aya, terus naon deui? Heuh, tah eta sampai bayar. Aing teu ngalarti aing. Semua Facebook, semua media sosial anu dipake ku pala putra urang punten kedah rada diperhatoskeun kudu janten ibu ramana. Da ternyata kasus zaman ayeuna budak teh kalolobaanana orang tua, anak itu lebih baik teu bisa ngaji daripada teu boga ijazah. Orang tua zaman sekarang lebih condong karena sekolah daripada karena pesantren. Janaan eta. Dan ternyata anu lebih dominan mah punten para kiai di dia sakedik anu kuliah nepi ka S1 sakedik, tapi ternyata bahkan kebanyakan para kiai, para ajengan, para guru di dia ngan katamatan pesantren tapi leuwih manfaat. Sok ayeuna S2, S1, S3 wisuda wilujeng susah damel. Da balik ka imah teu boga keahlian mah bakal cicing, teu boga gawe. Tapi anu uih di pesantren genep tahun, 8 tahun, 10 tahun, 12 tahun, 16 tahun di pesantren, balik ka imah boga proyek minimal proyek tahlil. Laras teu ngurebkeun mayit. Laras teu Bu, pamiku abdi ena diperhatoskeun. Orang tua zaman sekarang lebih condong anak itu lebih berat karena sekolah. Contoh, tingali di si Pribados bohong. Tahun ajaran baru ku ibu tinggal SD anu terdekat di dia. Budakna ulin di luar, indungna di jero perebut bangku. Leres teu? Budakna ulin di luar, indungna di jero perebut bangku, hayang diuk pahareup-hareup. Aya teh kadiniah kitu. Giliran kadiniah mere iuran jang listrik 2000 sapoe rada merod orang tua teh. Iya mah di ditu. Di dieu mah insyaallah moal. Moal jauh maksudnya gitu. Bu, urang masihan ka ustad punten. Masihan iuran kana majelis masihan iuran diniyah 2000 bade 1000 bade 2000 bade 5000 Bu, niatan sedekah Bu, moal mubah, tidak ada kebaikan yang sia-sia. Nah giliran sekolah mah neng ini tasnya, neng ini sepatunya, neng ini bukunya, ini bajunya, ini tah bekalna 10.000 terus nabung 5.000 disiapin gitu. Aya teh kadiniah kitu eueuh. Pasantren tah Bustanul Wildan nuju ngabangun pangaresana kasepuhan di dia. Sok bantuan ku urang. Niatan sedekah naon ngalir jalmi anu pang cerdas-cerdasna, jalmi anu pang pinter-pinterna nyaeta nyimpen hartana dina wakaf ka pasantren ataupun ka masjid-masjid. Hakikatna harta anu bakal dicanak ngot ku urang nyaeta harta anu dipasikeun ka batur, harta anu diwakafkeun ku urang, harta eta anu bakal kacanak urang ila yaumil kiamah dugikeun ka kiamat jaga. Jadi kesimpulanana di momen Isra Mi'raj Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam urang salaku umat Islam dua kewajiban urang. Nu kahiji wajib mengimani Isra Mi'raj, peristiwa Isra Mi'raj, anu kaduana nyaeta wajib ngalaksanakeun hasil tina Isra Mi'raj yakni salat anu 5 waqt. Salat anu 5 waqt. Seorang istri
anu rajin salatna, salat tahajudna banyak. Seorang istri anu rajin angkat ka majelis taklimna banyak. Seorang perempuan, seorang istri anu rajin puasana seueur. Seorang istri anu rajin sedekahna banyak. Tapi sedikit seorang istri anu bisa ngabahagiakeun hate salakina ngan saeutik. Ya naon nyeresnya kayak hujan itu naon. Saur Amr bin Qais disebatkeun pada hari kiamat nanti banyak para istri anu ngagugat salakina. Kenapa? Karena salakina teu bisa ngadidik anu jadi pamajikanana dalam hal bab agama. Jadi seorang istri seueur anu ngagugat di yaumil kiamat jaga dikarenakan naon? Salakina teu bisa ngadidik dalam hal agama anu jadi pamajikan. Salakina tah mah bade shopping ka mana tah apasna. Mah bade ka mana tah ya apasna. Tapi sedikit suami anu naon? Ngadidik mah kieu cara abdas teh, mah kieu cara maca Quran teh, mah kieu tata cara salat teh, mah kudu kieu kudu kieu kudu kieu. Saeutik di kota mah saeutik. Lolobana naon? Mah juk shopping ka ditu. Mah shopping ka dieu, mah shopping ka ditu, mah shopping ka dieu. Lolobana mah anu sapertos kitu. Tapi insyaallah urang dieu mah carogena saroleh, istrina oge sarolehah. Katawis ibu-ibu calon penghuni surga mah cahayaan mukana ku lampu, cahaya dana ku lampu. Sakitu panginten diberi bados waktu tos menunjukkan tabu 12. Terakhir kanggo terakhir sadayana ibu-ibu anu nyanak cai ngadeg sadayana kasebuhan pamikiat naik kana panggung kade sadayana urang mahalul kiam singkat ngalap berkah di bulan Rajab. Akang Kang naik kana panggung recangan beribados ieu susu mah duka milik saha ieu mah mangga. Ngadeg sadayana neng tatih neng canak caina. Sadayana keluarga besar DKM Masjid naon teh Jami Al Ikhlas mangga dihaturana naik panggung sadayana kasebuhan urang mahalul kiam singkat ngalap berkah setengah 12 tos lebet kana sapertigana malam insyaallah segala pamaksadan urang dikabul ku Allah Subhanahu wa taala. Neng keluar sadayana sok neng ibu-ibu keluar sadayana canak cai urang ada bawa cai doa ka dieu. Sok neng kabali dieu neng ka dieu sadayana. Ibu pengker ka dieu kalebet kabayun sadayana kabayun ka dieu kabayun sadayana kabayun. Sadayana kabayun ka dieu rapat. Urang ngadoa di sepertiga malam urang ayeuna. Sok canak senalna neng ka dieu kabayun. Keluar ka dieu keluar. Sok keluar sadayana. Sok kabayun ka dieu. Dipengker kabayun sadayana panitia kabayun ka dieu sadayana. Ibu-ibu ka dieu sadayana ka dieu. Sadayana engal. Engal ka dieu. Sok engal ka dieu. Kapayun ngadeg sadayana ngadeg. Malul kiam. Pamit tiasa bapak-bapak rada bunur sakedik ibu-ibu ka dieu kabali dieu. Sok ibu-ibu kabali dieu sadayana. Panitia korsina langsung beresan we. Sok bu ka dieu kabayun. Anu nyanak cai cepeng caina sok urang ngadoa di dieu sadayana. Urang ngadamel cai doa engal. Ya sanu hoyong susu cepeng caina sok ibu balik dia bu kabali dia bu sok engal kade bu. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima
Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Allahumma salli wa sallim wa barik. Ya Nabi salam alaika. Ya Rasul salam alaika. Ya Habib salam alaika. Salawatullah alaika. Allah ya Nabi salam alaika. Ya Rasul salam alaika. Ya Habib salam alaika. Salawatullah alaika. Ashraqal badru alaina fahtafat minhul buduru mithla husnik ma ra'ayna qattu ya wajah syururi. Allah ya Nabi Iringan sadayana keluarga suatana sarangan kumana anu ikhlas, sarangan kumana anu ridho. Salam alaika ya Habib. Salam alaika. Salawatullah alaika. Pamugi iya jamaah doana mugi ijabah hasilkeun sagala maksad damang segala penyawat. Allah ya Nabi salam alaika. Ya Rasul salam alaika. Ya Habib salam alaika. Salawatullah alaika. Marhaban marhaban ya nur al-aini. Marhaban marhaban jadal Husaini. Marhaban marhaban ya nur al-aini. Marhaban marhaban jadal Husaini. Marhaban ya nur al-aini. Marhaban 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 jadal Husaini. Marhaban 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 ya nur al-aini. Marhaban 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 jadal Husaini. Marhaban marhaban ya Habibi ya Muhammad ya arus al-khafiqaini ya muayyad ya mumajjad ya imam al-qiblataini. sallallahu ala Muhammad.
ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا اللهم مرحبا يا مرحبا يا نور العين مرحبا جد الحسين مرحبا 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 يا مرحبا يا نور العين مرحبا جد الحسين مرحبا مرحبا. Tundukkan mastaka urang sadayana, insyaallah di malam sekarang adalah malam yang diberkahi oleh Allah, di mana satu perkumpulan dibacakan sholawat maka malaikat pun ikut menghadiri perkumpulan tersebut, dan setelah perkumpulan itu selesai malaikat menghadap Allah untuk mengantarkan permohonan-permohonan anu disuhunkeun ku urang sadayana. Tundukkeun mastaka urang sadayana, emutkeun kana dosa anu kantos dilakukeun ku urang. Kadang kawis urang sok gaduh emutan, ieu teh doa teh asa mintul-mintul teuing. Mungkin seueur teuing dosa anu aya dina manah urang, seueur teuing kokotor anu aya dina hate urang. Urang leuleuskeun poe ayeuna, urang leuleuskeun peuting ayeuna, insyaallah segala pamaksaan urang dikabul ku Allah. Pribados ngaoskeun sholawat, hadirin sadayana ngemutkeun kana dosa anu kantos dilakukeun, dosa kanu janten ibu, dosa kanu janten rama, dosa kanu janten tatagi, dosa kanu janten raka, dosa kanu janten caroge, dosa kanu janten bojo. Sok tundukkeun mastaka urang sadayana, disarengan kumanah anu ikhlas, disarengan kumanah anu ridho, insyaallah segala pamaksaan urang wengi ayeuna dikabulkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Bayangkeun pamente ibu rama urang sadayana anu masih kene jumeneng, bayangkan wajah orang tua kita, orang tua semua, bayangkan wajah kedua orang tua kita semua anu masih kene aya sareng anu tos teu aya, bayangkan ku urang di yaumil akhir pamugi abdi sing janten ngahiji sareng ibu rama abdi ngiring Gusti ka sawargi, urusan dilancarkeun, amin. Rizkina mugi jembarkeun, darajatna diluhurkeun, dunia akhirat lapangkeun. Emutkeun
Cung anu ibu natos teu aya. Ibu natos teu aya sok bayangkeun ku urang. Doa seorang anak untuk ibu ramana yakin sampainya. Doa anak soleh untuk anaknya, doa anak soleh untuk ibunya, yakin bayangkan ibu urang. Tatkala kita pernah menyakiti ibu rama urang, tatkala ibu urang menangis karena perilaku urang, bayangkan. Dan ternyata suksesnya seorang anak tergantung gimana anak tersebut sae atau lebih henteu kadu janten ibu ramana. Seorang suami, seorang istri sing sae kanu janten caroge. Seorang istri sing langkung hormat kanu janten caroge. Naon margina? Sorga seorang istri ayana dinu jadi salaki urang. Sorga seorang anak laki-laki yang sudah menikah letaknya ada pada ibu anu tos ngalahirkeun anak. Ayat 3 doa istri yang mampu menembus sampai langit ke-7. Yang pertama adalah doa ibu untuk anaknya. Anu kadua doa bojo kanggo carogena. Anu katilu doa anak perempuan untuk bapakna. Doa eta yakin dikabul ku Allah Subhanahu wa taala. Jangan sampai urang kanu janten caroge kirang saya. Kanu janten ibu neng awas, neng yang baik kanu janten mama, bapak. Doa neng itu dikabul untuk mendoakan seorang bapak. Gapai surga anu aya dinu jadi ibu urang. Surga yang ada di telapak ibu urang gapai ku urang. Di mana aya kuncina? Di mana kuncina? Kunci surga anu aya di telapak kaki ibu urang. Kaki kuncina aya dinu jadi bapak urang. Ka bapak sing sae, ka ibu sing sae, ka wargi-wargi urang sing sae. Pami urang hoyong sukses dunia, sukses akhirat. Bismillahirrahmanirrahim sadayana. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah. Astaghfirullah. Nas'alukal jannah wa na'udzubika minan nar. Allahumma ya latif ya latif ya latif ya kafi ya wafi ya fatah ya razzaq. Allahumma barik lana fi umrina. Allahumma barik lana fi ahlina. Allahumma barik lana fi ilmina. Allahumma barik lana fi amalina. Allahumma barik lana fi rizqina. Allahumma barik lana fi kulli ma a'taitana. Ya Rabbi bil balli maqasidana wa akfir amama huwal habib
Fatihah anu teu nayak cai tiupkeun kana pananganana usapkeun kana seluruh badan insyaallah jadi wasilah urang sehat saterasna. Al-Fatihah. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hadirin sadayana kasepuhan ti beribadah cekapkeun we sakitu hatur punten bila acara sadan barakah teukeun insyaallah sanes waktu sareng patebang deui wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.